Halo Koko, selamat pagi. Hanya, selamat pagi juga Cepot. Ada apa kamu pagi-pagi datang kemari? Iya, ini saya mau bayar sisa pembelian obat saya yang kemarin itu. Kan saya bilang nanti setengahnya lagi kalau memang terbukti jos, ampuh, saya bayar. Hanya, Owe jual barang itu barang orisinil, tidak pernah jual barang palsu. Iya kok, memang mantap surantap, barangnya sudah saya buktikan. Bagaimana kuat kamu Cepot permainannya? Ya kuat kok, aduh nika leuleus pokona mah. Saking kuatna eta obat, aduh luar biasa mantap. Ya kok duitnya kok sesana kemari kok. Ya terima kasih Cepot, kamu telah membelikan sisa uangnya. Saya juga terima kasih sama Koko. Berkat kutilang ini luar biasa, memang cap burung ini mantap. Sudah Cepot, jangan terlalu memuji seperti itu, Owe jadi malu. Lah ulah era-era lah Koko, memang terbukti bagus. Ngomong-ngomong itu aya si buta geuning kok tuh teu jauh keur leumpang ka derek naon manehna kok. Mana Cepot? Tuh belah ditu tuh. Hanya si buta juga beli sama Owe kemarin barangnya. Aduh, dek si buta ge meuli deui. Sia. Keur naon si Cepot teh dieu? Dewek mayar, dewek kamari hutang ka si Koko. Hutang naon sia? Hutang dewek meuli obat. Obat naon sia? Obat kuat. Alah sia merek naon obatna? Merek kutilang. Kuat tidak hilang. Waluh, dewek oge beuli eta kamari. Terus kumaha sia hasilna? Ah sia, goreng eta. Nah, make goreng sia. Oh, ku dewek dipake eta obatna. Boro-boro kuat dewek. Terus nu aya kumaha sia? Barang dewek teh hudang-hudang leuleus sia. Aduh, dekah nyesel sia. Aduh, kumaha eta koh pertanggungjawabanna? Hanya Owe tidak jual barang palsu. Heuh, kumaha maneh eta bisa kitu sia? Oh, kuing dipake. Kumaha sia makena? Kuing dioleskeun kabeh eta. Ah, boloon sia, baca atuh. Baca naon sia teh? Baca pan di dinya aya aturan pakeina goblok. Oh, kumaha cara makena? 3 kali sehari dioleskeun goblok, isuk sia oleskeun hudang hees. Terus engke deui sore tah oleskeun deui. Tengah peuting we engke ku maneh oleskeun, pan aya di dinya aturan pakeina. Henteu dewek atuh maca. Mantakna baca ku sia. Pan dewek teu bisa maca. Mantakna sakola. Ah sia mapatahan ka dewek. Bukan salah Owe, itu salah diri kamu. Kamu tidak baca aturan pakai. Heuh, kok geus sung dianggap lah emang salah manehna. Alah sia duaan sakongkol. Ah sia kongkol naon sia goblok sia nu salah. Halo Koko, selamat pagi. Hanya, selamat pagi juga Cepot. Ada apa kamu pagi-pagi datang kemari?